وابتلنا وانفسنا واموالنا واهلنا وكل شيء اعطيتنا اللهم احفظنا واعينه في كنفك وامانك وعن يدك وجوارك من كل شيطان مريض وجبان عنيد وذي عين وذي بكر من شر كل ذي شر نقع على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافيه والسلامه واغننا بالتقوى والاستقامه واعذنا من مجيبه ندم في الحال والمريضك سميع الدعاء وصل اللهم من جمالك واجرانك لسرنا مولي صلى الله عليه وسلم ورزقنا كمال الهدى باطنا وظاهرا وباطنا يا ارحم الراحمين اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى واليقين والموت على دين الاسلام والايمان اللهم اكرمنا بالعلم وزينا بالعلم واكرمنا بالتقوى وجمعنا بالعافيه اللهم انا نسالك بحق هؤلاء الذكر في هذا المجلس المبارك واسرارهم ان تسر لنا رزقنا كما يسرت ولكثر من خلقك يا الله يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا آتنا يا الله في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Asyadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyadu anna muhammadan abduhu wa rasulullah nabiya ba'dah amma ba'du. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Orang sampai ayuna, menit ayuna, waktu ayuna, masih kena dipaparinan kenikmatan ku Allah, terutama nikmat iman Islam, sehat badan, sehingga kena orang sadaya tiasa dikumpul ngering dina iblis, dina raga, pangawasan, wengi senen, mudah-mudahan, naon baik pembacaan orang sadaya tiga witu ke akhir, sing ayatina panampiana Allah subhanahu wa ta'ala. Oke, mudah-mudahan orang sadaya sing ingin taufik hidayah ti Allah subhanahu wa ta'ala, terus-terusan ayatina keistiqomahan, terang naon baik tujuan cita-cita nu aya dina hate urang kalawan kemuliaan kagungan syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalawan kemuliaan wali-walina Allah oge pembacaan ratib anu nembe pisan diaos mudah-mudahan ayeuna Allah subhanahu wa taala enggal masihan kabul ka urang sadaya amin ya Allah ya rabbal alamin anu keur kakeunaan masalah mudah-mudahan sing enggal dipasihan jalan keluar anu keur kaayaan kirang sehat mudah-mudahan enggal dipasihan kesehatan anu keur usaha mudah-mudahan sing dilancarkeun tina usahana anu cita-cita hoyong ngengikeun jodoh mudah-mudahan Allah saenggalna masihan jodoh anu saleh amin ya Allah ya rabbal alamin para jamaah sadayana anu dimuliakeun ku Allah subhanahu wa taala namun salah satu saran pikeun ayeuna orang-orang atau pikeun para pemuda anu neangan calon cek atea jangan sibuk mencari wanita yang solehah, ya. Jangan sibuk mencari wanita yang solehah, tapi sibukkanlah diri kita menjadi orang yang soleh. Kenapa? Karena Allah memberikan pasangan itu tergantung tingkat kesolehan kita. Jadi bahasa kitab disebut takufu, artinya kufu itu setara. Ingat, neangan jodoh bukan siapa cepat, tapi kepada siapa yang paling tepat. Urang salah-salah, bahkan wayak malah rusak. Dina rumah tangga lamun urang hayang gura giru ayo akhirnya sambarangan urangnya eta nganu paling utama cek tadi teh ketika urang rumah tangga ya perempuan itu ibaratkeun cermin ti mana cermin tina awak urang henteu ngajarkeun ajol-ajolan kamu loncat henteu tapi urang gugulitikan di hareupan anak miluan urang ayeuna misalkeun ya Kang Iwan, saana Kang Iwan teh? Nu lalaki sa. Hah? Si Paris, ya. Ayo Kang Iwan teh, ya. Kang Iwan teh nyokok HP. Ngambek meubeutkeun piring, meubeutkeun HP, ya. Anak oge ketika ngambek teh kana teh nurutan tah, sabab milik nu jadi bapana ketika ngambek itu dinurutan anak teh ngambek teh kieu tah.